Bismillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan yalimin, hamdan yuwaffiqu majidah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, pangawasan ayeuna urang lanjutkan dari seperti biasa dinten Jumat panginten tema dina bulan Juli ayeuna kusabab tahun pelajaran baru, jadi temana tentang pendidikan. Jadi temana pendidikan kamu bulan Juli ayeuna anu berada diangkat tokohna nyata Kiai Haji Muhammad Hashim Asy'ari. Kami pangkin tos kenal sadayana nyatana tokoh pendiri Nahdlatul Ulama. Jadi pendiri NU namanya Kiai Haji Muhammad Hashim Asy'ari. Nah, pendidikan ia menjadi hal anu paling penting khususnya kanggo manusia, karena aya menyebutkan bahwa ilmu pengetahuan itu kekuatan, knowledge is power gitu ya. Jadi pengetahuan itu kekuatan jelema. Jadi jelema mah bisa kuat nate lain ku fisikna tapi ku ilmuna. Misalkan gitu nya aya doma atau aya muning jeung jelema gitu kan, lamun ningali deg-degan awak gede keneh muning, lamun beratna berat keneh muning gitu nya. Mungkin tanaga lagi jauh lebih gede keneh tanaga muning, tapi muning bisa takluk bisa eleh ku jelema ya gitu. Nah bisa gitu karena jelema mah tadi teh aya ilmuna, aya pendidikanana, ngagaduhan akal anu mana eta akal bisa didayagunakeun kanggo pengetahuan. Nah, jalur kanggo menempuh pengetahuan salah satunya melalui lembaga nu namina pendidikan. Pendidikan ieu oge lain ngan saukur sakola unggul, lain saukur pangaosan unggul atau pesantren jeung segala macamna. Jadi pendidikan ieu sifatnya lebih luas daripada itu. Contoh misalkannya pendidikan itu sifatnya berjalan, makanya naminatnya dina aya hadis gitunya, milarian ilmu itu minalahdi ila lahdi, dimulai borojo lahir dugikeun ka masuk ka liang kubur, artinya dugikeun ka maut gitu. Itu menuntut ilmu atau mencari ilmu atau proses pendidikan. Nah, anak baru lahir kan gitunya mungkin belajar pertama yaitu belajar makan. Beres belajar makan, kali itu nangkin belajar nyarios. Beres belajar nyarios, kin belajar jalan. Beres belajar jalan, belajar pembuangan, mulai dari pipis nyalira, kan nyalira yang segala macam. Nah, beres didinya mulai belajar tentang kemandirian, nganggo acung nyalira segala macam nyalira. Beres didinya mulai belajar sosialisasi, aya babaturan, bisa ngiringan sakola gitunya. Terus didinya terus belajar dugikeun ka maot, itu sifatna belajar. Bahkan tos tua tos dewasa pun aya sistem pembelajaran. Contoh misalkan anu tani misalkannya aya inovasi baru, menggunakan cara yang baru, oh berarti itu juga proses belajar. Nu tadina teu apal tentang cara masak, ningali resep na Google, dina YouTube misalkan, oh berarti itu juga sama proses pembelajaran. Nah, anu bisa belajar mah mung jelema-jelemana. Sanajan di alam dunia ieu ku Allah diciptakeun mangrupa-rupa makhluk gitunya, aya jelema, aya sato hewan gitunya, aya jin jeung segala macamna lah gitunya. Cuma anu ngagaduhan peradaban, anu ngagaduhan komunitas gitunya, ngagaduhan negara jeung segala macamna itu mung jelema-jelemana. Nu lain mah teu bisa. Jelema mah kan bisa, misalkan ngariung jadi komunitas, lila-lila tina komunitas ngagungan mungkin bisa jadi sebuah negara gitu jelema. Nah beda jeung hayam mah lamun ngariung nya ngariung we gitu, atau bisa mikir nyalira gitu, beda jeung jelema. Kabayang lamun eta hayam bisa mikir nyalira, berarti dina poe ieu nya khususna poe ieu itu hayam sadayana bakal nyarumput.
Karena apa iya bakal dipencit gitunya, pasti nyumput sadayana. Lamun hayam bisa mikir gitunya, wah ayeuna bakal dipencit ya nyumput ya. Atau mungkin Sabtu atau Minggunya lebaran dan pokoknya Idul Kurban lah. Mungkin waktu kurban lamun eta satu bisa mikir misalkannya eta sapi doma itu pasti ayeuna menyusun strategi kumaha carana bisa kabur supaya teu dipencit. Nah itu kan bisa kabur itu lamun bisa mikir. Nah kusabab anu ngagaduhan akal mah cuma manusia, anu bisa mendayagunakeun akal mah cuma jelema, hewan mah teu bisa. Ayeuna ya hewan mah kitu we. Nah katakan lamun hewan mah bisa disamaratakeun, misalkan pagi hayang teh misalkannya sing sada gitu nya berarti hayang dibere jukut misalkannya, mungkin sore sada deui berarti hayang bere jukut. Jelema mah kan teu bisa gitu, kadang-kadang lapar di mana wae gitu nya. Ayeuna pagi-pagi tos mam gorengan gitu nya, asa kurang. Setengah jam nu datang mam bubur. Kete beres bubur ngemi. Geus ngemi teh urang macam dahar ieu suge ya gitu nya. Kadang mam gorengan, mam nade bubur jeung mam mie nya. Da sabab can makan sangu ke makan deui. Itu sifatna jelema seperti itu. Manusia mah teu bisa ditebak. Beda jeung hayam. Katakan hayam mah ya kitu we, lamun proyek hayam misalkan sekian ribu hayam ya kitu we, teu bisa aya perubahan naon. Tapi lamun jelema dikumpulkeun lebih ka 1000 urang misalkan, itu bisa jadi sesuatu hal anu luar biasa lah. Mungkin bisa jadi komunitas, bisa jadi partai politik misalkan ya, atau bisa ngabentuk naon lah lamun aya 1000 orang misalkan. Tapi hayam ngariung di proyek 1000 hayam itu teu jadi nanaon tapi jadi hayam gitu. Lamun bisa mikir mah kan di proyek ya 1000 hayam, hayam nyusun strategi, kumaha carana supaya henteu dipencit. Nah itu makana pendidikan ieu merupakan hal anu penting pikeun jelema supaya mendayagunakan akal gitu. Nah kan aya disebut teh dilema eksistensialisme gitu nya. Jadi dilema eksistensialis, jelema itu disebut makhluk sempurna sekaligus disebut manusia itu tidak sempurna. Kan bingungnya, jelema teh kan makhluk pang sempurna kan kita sakai peribahasa gitu. Tapi ketika ngobrol lain deui, pan jelema mah teh anu sampurna. Kan jadi bingung. Nu tadi mah disebut jelema teh makhluk sempurna, giliran di tempat lain deui pan jelema mah teh anu sampurna. Gitu nya, kadang salah, kadang itu. Berarti kumaha ya? Apakah jelema teh sempurna atau teu sempurna? Ternyata kembali dari ke awal, jelema itu disebut sempurna karena ku Allah dipaparinan dipasihan fasilitas panglengkapna. Aya akalna, aya nurani, aya naluri, aya rasa, aya hati gitu nya, pokoknya aya perasaan yang segala macamna komplit ku Allah dipasikeun. Nah, itu teu sempurna didinya. Nah, ayeuna manusia teu sempurna, berarti manusia itu teu bisa mendayagunakeun fasilitas nu ku Allah dipasiehan eta secara maksimal. Itu ketidaksempurnaan manusia. Manusia sempurna secara diciptakeun ku Allah, dipasihan fasilitas secara lengkap, tapi manusia ge teu sampurna kusabab manusia ge teu bisa memaksimalkeun fasilitas nu ku Allah dipasihan. Contoh akal gitu kan, makanya kan ilmu macam-macam, kan ilmu ge dibagi ke tiap orang. Aya nu jagona bidang bengkel misalkan, aya nu jagona bidang dagang, bidang pertanian, kan beda-beda, teu bisa disamaratakeun. Walaupun mungkin akal nama sama di Allah dipasihan akal klub gitu nya, cuman ketika masuk ke jelema, ieu mah jago ngabengkel, ieu mah jago dagang, ieu mah jago tani, ieu mah jago naon gitu nya, kan beda-beda. Nah itulah carana jelema. Ternyata manusia itu makhluk sempurna sekaligus makhluk tidak sempurna. Nah, supaya bisa mendayagunakeun akal secara maksimal, maka jalur pertama anu kudu ditempuh yaitu jalur pendidikan. Jadi
jadi pendidikan itu penting. Nah, bedana pendidikan itu kaciri tentang tina peradabanana. Ayeuna contoh di zaman Nabi Adam lah misalkannya nepikeun ka zaman ayeuna. Itu kan luar biasa peradabanana. Zaman Nabi Adam kan can kenal WA, Facebook, Twitter gitunya, Instagram. Tapi ayeuna segala macam aya. Bisa video call gitunya. Zaman dulu mungkin mikir kumaha aku bisa ngobrol jauh-jauhanan. Mungkin lu pernah nonton film Gerandong jeung Malampirnya pernah ya kan make baskom. Ya, wahai baskom sakti, di manakah Gerandong berada? Ya, kayak si diputar-putar Gerandongna muncul dina baskom sakti. Video call dina baskom. Itu kan aya. Ya mungkin zaman itu can kepikir video call, tapi entos kepikir kumaha carana bisa ngobrol jarak jauh tapi ketinggalan wajahna. Cuma can kepikir ku HP katanya, kepikirna ku baskom gitu. Tapi luar biasa berarti terus kepikiran kadinya walaupun teknologina sampai muncul ayeuna-ayeuna. Itu kan luar biasa. Zaman dulu mungkin can aya istilah telepon gitunya, mungkin kok bisa telepon. Mungkin kalau surat-suratan bisa gitunya, surat misalkan video nepi ka Saudi misalkannya bisa wae. Tapi ayeuna dalam hitungan detik gitunya, ayeuna telepon, ayeuna keneh diangkat itu bisa. Misalkan gitunya, ayeuna nu bade berangkat ka Mekah gitunya, ayeuna di telepon langsung nepi harita keneh. Aya di Arab misalkannya, itu kan bisa. Itulah luar biasa jelema. Nah, bisa seperti itu karena ayana jalur pendidikan. Beda jeung hayamnya. Nah, hayam di zaman Nabi Adam mungkin terus aya hayam teh nya. Nepikeun ka ayeuna hayam tetep kitu kan teu aya perubahan. Sugan ayeuna mah hayam teh zaman Nabi Adam mah hayam teh biasa wae. Ayeuna mah hayam teh geus make HP kan atau hayam teh geus make sapatu ke baju kan tetep hayam mah kitu. Tapi jelema mah kan aya perubahan-perubahanana. Zaman itu mah kitu kan naik nepikeun ka ayeuna kan makin termasuk akal lah. Hal-hal teknologi anu termasuk akal itu muncul di tahun-tahun ayeuna. Mungkin kedepannya mungkin bisa lebih luar biasa deui. Itulah pendayagunaan akal melalui pendidikan. Makanya pendidikan itu penting. Itu anu dihoyongkeun ku Kiai Haji Muhammad Hasyim Asy'ari tentang orang Islam. Nah, ya aya dina kitabna Adabul Alim wal Muta'allim. Nah, cuma diterjemahkeun. Nah, saur Kiai Haji Hasyim Asy'ari saurna kieu, hendaknya segera mempergunakan masa muda dan umur untuk memperoleh ilmu tanpa terpedaya oleh rayuan menunda-nunda dan berangan-angan panjang, sebab setiap detik yang terlewatkan dari umur tidak akan tergantikan. Itu saur Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Saur Kiai Haji Hasyim Asy'ari menuntut ilmu itu langsung badai iraha badai muda, khususnya ke anak-anak muda itu langsung. Kan disebut pemuda itu usia di 20 sampai 40 tahun kan itu pemuda. Nah, 40 kali itu disebutnya parubaya. Oh, berarti misalkan aya nu pemuda keneh, oh itu penuntut ilmu kudu diburu-buru tanpa terpedaya nu ngaranna menunda-nunda. Menunda-nunda teh hangkewe lah gitu nya. Orang tegas apa ya, misalkan belajar fikih tentang haid, fikih tentang nifas, misalkannya fikih tentang najis dan segala macam itu wajib, bahkan penting kanggo kebutuhan beragama, misalkannya kebutuhan beribadah. Cuman orang sok biasanya kieu engkewe gitunya aya rasa menunda-nunda, rayuan menunda-nunda, terus berangan-angan panjang. Engkewanya lamun urang ieu nya kan aya angan-angan panjang. Nah, itulah biasanya penyakit-penyakit para penuntut ilmu. Jadi penuntut ilmu itu aya penyakitnya, yaitu tadi rayuan menunda-nunda dan berangan-angan panjang. Saur Kiai Hasyim Asy'ari oge. Nah, itu menjadi rayuan pikeun para penuntut ilmu. Kudu dimanfaatkeun waktu karena waktu itu teu bisa
gantikeun. Ayeuna kaliwat sedetik moal bisa balikan deui yang sadetik nu tadi moal bisa. Kan gitu waktu banyak terus berjalan. Moal bisa mengulangi waktu, kan itu waktu bedana. Nah, itulah setting tina Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Nah, ayeuna Kiai Haji Hasyim Asy'ari ieu nah sih bisa menjadi seorang pahlawan nasional, bahkan menjadi pelopor pergerakan nasional. Oke, menjadi pendiri dari namanya organisasi terbesar mungkinnya Nahdlatul Ulama. Pertama, Kiai Haji Hasyim Asy'ari lahir di tengah-tengah Islam revivalisme. Nah, jadi lahirna Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu ketika Islam itu mulai sadar, mulai bangkit gitu, mulai merasa terjajah gitu kan. Nah, kan lahirna Kiai Hasyim Asy'ari itu di masa-masa penjajahan gitu nya. Jadi Indonesia waktu itu keresep-resepna atau asik-asiknya dijajah ku Belanda gitu nya. Nah, itu kan saking ulama gitu nya, teu aya perubahan, teu aya pergerakan. Nah, ketika tahun-tahun itu mulai muncul aya rasa urang teh geuning dijajahnya selama ieu teh. Nah, gitu mulai muncul rasa-rasa seperti itu. Mulai muncul ternyata anu dijajah itu seseueurna negara anu mayoritasna Islam. Itu di mana-mana, di Indonesia, di Mesir, di daerah Arab, jeung di belah mana-mana, di Malaysia yang segala macam. Nah, ternyata negara anu dijajah itu seseueurna penganutna pangseueurna mayoritas umat Islam. Nah kok bisa gitunya katanya, kok bisa umat Islam hampir sadunia bisa kajajah pada masa itu. Nah, ketika kesadaran itu muncul, mulailah aya pergerakan-pergerakan orang Islam supaya bisa membebaskan negarana tina penjajah, khususnya penjajahan di Indonesia mungkin Belanda pada masa itu. Nah, ternyata para penjajah itu justru kebanyakan orang-orang di luar orang Islam, aya nu orang Kristen Protestan gitu nya, kono di luar-luar orang Islam lah. Nah, ternyata kusabab anu ngajajahna orang bukan luar Islam, akhirnya muncul semangat nu namina jihad. Kan gitu. Jihad itu ketika melawan orang kafir kan gitunya. Nah, karena yang menjajah orang Indonesia pada saat itu adalah orang Belanda, kebetulan orang Belanda itu kebanyakan agamana Kristen, Protestan, sareng Katolik gitunya. Akhirnya aya mulai muncul, orang teh dijajah ku agama lain. Nah, ketika kita melawan itu sama seperti jihad. Nah, kan mulailah muncul namanya teh jihad penyerangan-penyerangan atau perlawanan-perlawanan dari orang Indonesia ke orang Belanda mengatasnamakan jihad. Nah, gitu. Karena tadi orang Islamna dijajah, anu ngajajahna orang di luar orang Islam. Itu pertama. Nah, Kiai Haji Hasyim Asy'ari lahir di tengah-tengah kondisi masyarakat Islam anu seperti gitu. Nah, itu nu pertama. Kedua, nah Kiai Haji Hasyim Asy'ari lahir di tengah-tengah golongan masyarakat anu mulai anti nunamina penjajahan. Nah, tadi tersebutkannya anti kolonialisme, anti penjajahan. Pokoknya mah hal-hal anu sifatna penjajahan mulai tersuka, mulai teresep. Hal naon we anu sifatna penjajahan itu teresep lah itu kan. Makanya muncul tidinya akhirnya muncul beberapa pan-islamisme atau napi golongan-golongan tertentu. Aya orang anu mengharamkan menggunakan fasilitas orang kafir atau memfasilitas orang di luar orang Islam. Misalkannya temenang make meja ketika belajar gitu kan, karena dianggap meja itu sama seperti belajarna orang Kristen misalkannya. Jadi temenang haram menggunakan meja saat belajar. Itu aja seperti itu. Meja anu berdiri
maksudnya aya bangkuan aya mejaan itu beda jeung meja-meja kieu. Nah itu pertama aya golongan-golongan seperti itu. Mungkin aya deui haram menggunakan ieu haram menggunakan itu. Jadi aya hal-hal sifatna kekolonialismean, hal sifatna penjajahan itu mulai dibenci. Teu meunang sekolah misalkannya karena sekolah pada masa itu kan sekolah orang-orang Belanda. Jadi teu meunang sekolah ke Belanda. Termasuk teu meunang ngajar kan Belanda itu teu meunang. Ketika kanyahoan sekolah ke Belanda disebutna orang kafir langsung gitu ya. Aya golongan-golongan seperti itu. Nah zaman itu mulai muncul perasaan anti kolonial, jadi mulai benci luar biasa ka namina penjajah. Terus oge muncul anu namina pan-islamisme. Pan-islamisme teh naon? Ieu golongan-golongan tertentu anu mengatasnamakan Islam. Mun ayeuna mah contoh misalkannya golongan ieu ganti deui golongan itu, golongan ieu. Contoh kasar, ieu mah NU, ieu Muhammadiyah, versi segala itu mulai muncul pada masa itu, mulai bertebaran aya versis, aya segala macam mulai bertebaran. Aya pan atau napi aya golongan-golongan tertentu. Oh, ieu mah Islamna aliran ieu. Oh, ieu mah Islamna aliran itu. Jadi Islamna jadi seueur pada masa itu. Jadi masing-masing resep ku golongan masing-masing. Terus anu katilu, nah Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu lahir ti alit ti golongan lingkungan pondok pesantren. Makanya mungkin pembahasan tentang pendidikan gaya Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu pendidikan berdasarkan pondok pesantren anu namina Tebu Ireng anu aya di daerah Jawa gitunya. Dugi ka ayeuna Pamit Lepat masih aya itu pondok pesantren. Bahkan tos jadi universitas Pamit Lepat ini. Terus anu kaopat memiliki ketekunan, kecerdasan, kesungguhan dan karakter kepemimpinan yang mumpuni. Jadi ti alit Kiai Haji Hasyim Asy'ari itu tos kakenal aya namina kecerdasanana, ketekunan jeung aya karakter kepemimpinan. Nah, 4 setting ieu, 4 dasar ieu anu ngajadikeun Kiai Haji Hasyim Asy'ari ieu menjadi tokoh anu istimewa khususnya di Indonesia, bahkan diakui ku mancanegara gitu. Terus Kiai Haji Hasyim Asy'ari oge selain daripada mengajarkan ilmu agama, aya beberapa inovasi. Jadi inovasi itu sesuatu hal nutos aya pek teh dimodifikasi, dimodifikasi ditamahan. Jadi inovasi baru maksudnya. Nah, pertama memperkenalkan sistem madrasah. Jadi awalnya pondok pesantren itu tak aya kelas. Jadi contoh, bade ngawasna 1 tahun, ngawasna 2 tahun, 5 tahun, 7 tahun sugan tetep dihijikeun jeung anu baru. Contoh misalkan imam ngawasna terus ibu-ibu misalkan di dinya terus ngawasna misalkan 2 tahun, pek teh aya nu baru ngawas ka dieu deui. Tetep sama belajar mah teu aya sistem kelas. Henteu jika sekolahnya kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4 teu. Jadi zaman dulu tuh sama rata seperti ngawas kieu kan. Jadi ketika anu datang nu baru posisinya sama seperti anu entos lami. Itu pondok pesantren pada masa awalnya seperti itu. Nah, ku Kiai Haji Hasyim Asy'ari mulai aya diperkenalkan sistem madrasah. Sistem madrasah itu mungkin dites. Ya, amun Pamit Lepat mondok ke daerah Jawa itu ketika datang itu dites lah. Mungkin ya anak teh cocok asup ke kelas mana gitu ya. Dites ieu. Oh, ieu cocokna asup kelas 1 misalkan. Oh, ieu cocokna asupna kelas 2 misalkan. Mungkin aya cara-carana. Nah, itulah sistem madrasah. Nah, bedana sistem madrasah jeung sistem seperti kieu itu beda. Lamun sistem madrasah itu tertarget. Jadi aya lulusna. Lamun kieu mah kan teh lulusna nya teu puguh lulusna gitu. Lulusna mungkin gering gitu ya, atau mungkin lulusna mahot gitu kan teh lulusna. Tapi lamun sistem madrasah mah aya misalkan 7 tahun lulus dapat ijazah. Kan ibu-ibu di dia mau dapat nanaon yang mau dapat ijazah, mau dapat sertifikat gitu nya. Mau bisa digadekeun ka bank gitu nya. Nah, itulah bedana ya. Jadi sistem madrasah sekarang sistem pondok pesantren secara tradisional. Terus, nah inovasi yang kedua ternyata Kiai Haji Hasyim Asy'ari oge dina pondok pesantren Tebu Irengna selain mengenalkan sistem madrasah oge memperkenalkan sistem pelajaran umum. Jadi lain ngaos agama unggul tapi aya contoh
contoh matematika diaos, geografi dipelajari, sejarah dipelajari, terus menulis huruf Latin dan bahasa Belanda. Jadi zaman dulu itu bahasa Belanda itu menjadi populer. Gak ada jeung ayeuna nya tak apa gitu nya. Kumaha bahasa Belanda teh. Tapi zaman dulu itu madrasah atau pondok pesantren itu santri-santrinya itu diwajibkan belajar menulis aksara Latin ABCD gitu nya. Sareng mempelajari bahasa Belanda. Itu zaman-zaman dulu. Makanya keluaran pondok pesantren zaman dulu kualitasnya ya kualitas ulama karena pelajaran jauh lebih hebat daripada mungkin ayeuna gitu. Nah kan pelajaran bahasa asing mulai kurang. Kalau zaman dulu mungkin nah itu. Nah mempelajari ilmu sejarah karena ternyata sahur anak Kiai Haji Hashim Asy'ari anu namina Kiai Haji Ahmad Wahid sahurna cara belajar Islam itu paling simpel, paling sederhana yaitu mempelajari gaya sareng cara atau sejarahna Nabi Muhammad. Jadi belajar Islam itu teu kudu ribet-ribet maca kitab, teu kudu ribet-ribet maca itu ieu teu kudu. Cukup membaca sejarah hidup Nabi Muhammad itu geus belajar Islam, kata Kiai Haji Ahmad Wahid. Nah gitu, karena Islam itu ketika turun ke Nabi Muhammad itu sesuai jeung sejarah Nabi langsung. Jadi otomatis syariatna turun sekaligus sejarahna ge turun. Makanya kunaon cara membaca hadis, cara membaca Quran, cara mendalil atau ngadalilan, terus cara ngadalil menggunakan hadis atau Quran itu kudu disertakeun ku asbabul nuzul jeung asbabul wurud. Jadi kudu disertakeun jeung sejarah turunna. Ya hadis teh tentang ieu, nah bisa hadis tentang ieu, sejarahna di mana? Itu kudu aya seperti itu nah. Nah makanya saur Kiai Haji Ahmad Wahid murang kalina atau nopi putra Kiai Hashim Asy'ari saurna cara belajar Islam pang babari nama yaitu mempelajari sejarah hidup Nabi Muhammad. Lamun sejarah hidup Nabi Muhammad dikuasai pasti ngerti tentang Islam karena Islam sesuai dengan sejarah Nabi itu. Terus anu katilu. Nah, Kiai Haji Hashim Asy'ari tentang inovasi pendidikan, menyetujui pendirian madrasah Nidomiyah di pesantren Tebu Ireng atas gagasan orang kalihna Ahmad Wahid Hashim sareng Kiai Haji Muhammad Ilyas. Nah, mengajarkan 70% pengetahuan umum. Jadi seueur ilmu-ilmu umum anu dipelajari di pondok pesantren Tebu Ireng. Makanya pondok pesantren Tebu Ireng menjadi pondok pesantren percontohan atau menjadi pondok pesantren unggulan miliknya Indonesia karena di Tebu Ireng mah selain mempelajari ilmu agama mempelajari tentang ilmu-ilmu umum. Terus nah pendirian perpustakaan. Nah zaman dulu itu jarang aya pondok pesantren anu ngagaduhan perpus. Nah zaman di Tebu Ireng mah mulai aya tadi perpustakaan, berlangganan majalah katanya pergerakan Islam. Tujuanna naon? Tujuanna supaya Islam ieu semakin sadar bahwa Islam itu ayeuna keur dijajah. Jadi ulah santai teuing gitunya. Makanya mulai berlangganan tentang majalah-majalah pergerakan Islam. Oh di Arab mah ieu keur nyerang ieu, oh di Arab mah ieu atau misalkan oh di daerah itu mah ayeuna keur ramena ieu. Misalkannya aya penjajahan si Spanyol misalkannya. Terus cara melawannya seperti itu, seperti ieu misalkan. Diturutan ke orang Indonesia. Nah itu seperti itu. Jadi aya namina pergerakan-pergerakan melalui buku atau napi majalah. Nah itulah tentang pendidikan anu diajarkan ku Kiai Haji Hashim Asy'ari pada masa itu. Jadi masa etama pendidikan pondok pesantren itu nu tadina hanya membahas materi tentang langit, materi tentang ikhlas, sabar, sholat kudu khusyuk segala macam pokoknya mulai berubah, mulai diganti, mulai ditambahkan dengan pendidikan anu sifatnya keduniaan. Tadi tehnya contoh misalkan tentang cara hidup manusia anu terjajah seperti kumaha supaya sadar negarana nuju dijajah gitunya. Nu tadina larina kena misti, kena perdukunan, akhirnya mulai sadar oh geningan urang teh dijajah, piraku urang eka lawan dukun misalkannya. Nah ternyata satu-satunya anu urang bisa ngalawan mah
ku pendidikan atau ku ilmu. Ayeuna kabuktian ternyata Kiai Haji Hasyim Asy'ari berhasil membangkitkan semangat umat Islam sa-Jawa khususnya dugikeun ka ngumpul para kiai sapulo Jawa supaya bisa bersatu, karena kekhawatiran Kiai Haji Hasyim Asy'ari pada masa eta seueur ulama-ulama pada masa eta anu pecah. Contoh pecah teh kieu, nu itu teresep kasih ieu kusabab si ieu mah aliranna kieu, itu mah aliranna kitu, memusuhan teu nanya teu naon gitu kan. Itu seueur pada masa itu karena tadi teh terjadi pan-islamisasi. Jadi masing-masing gak golongan gitu nya. Wah, itu mah yo kitu agamana aliranna kitu. Wah, saya gitu, jadi saling pecah. Nah, Kiai Haji Hasyim Asy'ari ningali perpecahan ieu, ayeuna hoyong ngahijikeun dina lingkup nu namina Nahdlatul Ulama. Jadi sadayana ulama itu mulai dikumpulkan, disebutna kebangkitan para ulama. Nahdlatul Ulama itu kebangkitan ulama. Jadi ulama-ulama 10 Jawa dikumpulkeun, santri-santrina nu tadina silih amal silih musuhan kanu lain mulai dikumpulkeun supaya bersatu, supaya tiasa ngalawan nu namina Belanda. Kan Belanda mah resep lamun orang Islamna atau orang pribumina terpecah belah kan. Wah, tinggal itu kan. Orang Belanda itu pinter, ketika aya jawara atau aya seorang anu ngalawan ke Belanda, ku orang Belanda mah cukup dikasih sayembara, saha jelema anu bisa maehan si eta maka bakal dibere emas sekian ton misalkannya atau sekian kintal misalkannya. Kan semangat akhirnya sadayana jawara ngelegeun ka orang anu niatna rek ngalawan Belanda. Akhirnya Belanda kan teu kudu repot-repot ngalawan si eta supaya pasya masing-masing nakene. Jadi orang Indonesia jeung Indonesia pasya. Mungkin ketika menang saurang kan aya ngaran sayembara mau mungkin menang ku 10 urang pasti ku saurang. Nah, ketika menang saurang datang ke istana ya bari ya cuma tinggal saurang, tinggal dijeger tembak kan. Akhirnya teu aya perlawanan. Itulah yang ditakutkan oleh Kiai Haji Hasyim Asy'ari supaya orang Islam khususnya di zaman itu supaya sadayana tiasa bersatu. Jadi pendidikan Islam itu ternyata lain urusan langit hungkul, lain urusan sabar, lain urusan ikhlas, lain urusan apakah mungkin di akhirat orang tiasa ningali Allah ataukah mungkin di surga apakah orang tiasa ningali Allah misalkan gitunya, ataukah ketika orang dikubur misalkan anu disiksa teh jasad nu mana, jasadna hungkul atau rohna hungkul gitu kan. Zaman dulu kan seperti itu pembahasan Islam teh. Ketika dikubur ya apakah nu disiksa teh rohna atau jasadna misalkan gitunya. Wah, jasadna atuh. Oh, lamun jasadna kan jasadna geus hancur. Kayak misalkan dijawab deh kan pan diganti ku jasad nu baru. Oh, berarti Allah teu adil. Anu dosana ge jasad nu baheula pira kudu disiksana jasad nu baru. Misalkan kan repot deh. Oh, teu rohna. Oh, roh mah kan teu bisa ngarasa nyeri dosa itu. Anu karasa mah fisik misalkan gitunya. Nah, kan repot deh. Ayeuna zaman dulu tuh seueur pembahasan nu sifatna melangit. Jadi teu aya pembahasan tentang kumaha carana bebas tina penjajahan yang segala macamna. Nah, Kiai Haji Hasyim Asy'ari pada masa itu mulai memikirkan hal-hal seperti itu. Nah, itu salah alit tentang gaya pendidikan anu ditawarkan ku Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Masih seueur keneh tentang pentingna pendidikan, tujuan pendidikan jeung karakter ilmu dan segala macamna anu insyaallah mungkin pada dibahas minggu payun tentang pendidikan menurut Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Mudah-mudahan panguasaan urang ayeuna tiasa bermanfaat khususnya kanggo urang sadayana. Mudah-mudahan mulai sadar atau napi mulai berpikir bahwa ternyata manusia itu makhluk anu sempurna sekaligus makhluk anu tidak sempurna. Makhluk sempurna karena Allah menciptakan orang sebagai fasilitas numpang sampurnana, tapi sekaligus orang makhluk sempurna karena ternyata orang teu bisa mendayagunakeun fasilitas nu Allah dipasikeun secara maksimal. Terus pesan deui ti Kiai Haji Hasyim Asy'ari ulah seueur teuing perdebatan antara sesama umat Islam anu hal sifatna furu'iyah, anu hal sifatna pendapat itu entong diperdebatkeun. Khusus kanggo umat Islam khususnya anu fokus utama justru persatuanana ulah perbedaanana. Lamun persatuanana semakin
kuat, semakin solid, insya Allah Islam oge semakin jaya, semakin maju. Itu nu dipikahoyong ku Kiai Haji Hasyim Asy'ari tentang Nahdlatul Ulama. Jadi itulah Nahdlatul Ulama pada masa itu. Mungkin zaman ayeuna aya sedikit perbedaan atau mungkin segala aya beda pendapat yang segala macam. Mungkin ayat tadi teh ya, karena manusia itu sempurna sekaligus tidak sempurna. Kemungkinan mungkin aya kesalahpahaman atau mungkin aya sesuatu hal anu ku urang teu tiasa ditanggapi atanapi dipikirkeun sehingga cek urang teh cegah salah ya, padahal mungkin aya benerna atau mungkin cek urang bener ternyata aya salah. Nah itu wajar namina manusia. Ketika aya perbedaan anu kudu dikedepankeun nyaeta persamaanana sanes perbedaanana gitunya, supaya tetap seiring seirama lah seperti itu. Mudah-mudahan Allah berkenan mamparinan ilmu taufik sareng hidayah ka urang sadayana supaya hati orang semakin luas, hati orang semakin lembut, karena filter kelakuan orang itu filterna hati. Lamun hati na kasar anu kaluar nage bakal kasar, lamun hati na lembut nu kaluar nage bakal lembut. Kasar di dia lain berarti amuk-amukannya, kasar itu banyak menyinggung, banyak menghina, jeung banyak segala macam lah. Lamun lembut itu berarti orangna ya, tadi teh tidak teuseur menghina, teuseur menggerutu jeung segala macam. Nah mudah-mudahan orang sadayana berhati lembut oge ku Allah dipaparinan orang menjadi jiwa-jiwa anu tenang supaya euih ka Allah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kita jadi kembali ke Allah dalam keadaan anu gembira lah gitu. Ku sabab hati-hatina anu tenang. Lamun hatina teu tenang mah kan moal gembira-gembira itu. Doa orang mudah-mudahan Allah berkenan mamparinan kariduan ka urang oge mudah-mudahan saur pamari robiah teh nya mudah-mudahan bukan hanya Allah nu ridho ka urang oge urang oge mudah-mudahan ridho kena ketetapan di Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Urang tutup bae pangaosan ieu ku pembacaan doa salamat. Allahumma shalli ala sayidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadan wa sallim radhiyallahu taala an kulli sahabati Rasulillah ajmain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuwafi ni'amahu wa yuqati majidan. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut wa najatan minan nar wal afwa inda hisab. Rabbana la tujigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qira'ata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.